Goblok itu jelema anu ngadahar mie ayam pakai sumpit tapi tungtungna make sendok jinggar puh keneh. Goblok itu jelema yang masih bertahan padahal nyaho hatena geus geutihan. Goblok itu jelema yang ngedahar baso tapi anu gulodena diheulakeun. Goblok itu jelema anu sok ngorong terus ditempelkeun ka batur. Goblok itu jelema yang ngakuna babaturan tapi sok ngomongkeun ti tukang. Goblok itu jelema anu galau terus ngaposting leungeun anu disik-sikan.